Dek, hoyong domba. Oh, kak bapak minta domba gitu. Di mana bapak nak? Saudi. Di Saudi. Dedek kangen kak bapak. Kangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa nih pengiriman paket breeding ke Cianjur Selatan, daerah Kecamatan Leles, Kabupaten Cianjur, untuk belajar beternak dogar. Ini pejantan big kelas B. Nah, pejantan kelas B akan dibawa bersama betina. Tuh kenceng mijahna mah, masih usia 2 tahun pemirsa, baru plek 4. Kita naikin mobil dulu nih. Jajan pemirsa, rem, bau nih, safety-nya harus bagus. Jalur Cidaun, waduh berat. Ciwidey banyak tikungan, belokan, turun naik nih. Sambil cek domba nih, dua-duanya lagi istirahat santai dulu. Bibit big dan pejantan kasep gagah di Cianjur Cidaun, di Cidaun nih. Cianjur Selatan. Kelelahan nih, pada capek digoyang terus. Alhamdulillah nih pemirsa, nyampe di Leles, Cianjur Selatan. Tuh kandangnya kayaknya itu. Ini areal pegunungan. Alhamdulillah bisa nyampe, nganterin bibit big sama pejantannya. Kang sanami Kang? Kang Asep, anu ngarawatna saha? Oh, Kang Asep. Yang ngarawatnya pemirsa Kang Asep. Alhamdulillah bisa ketemu Pak Dedi yang ada di Saudi ya. Alhamdulillah saya sudah nyampe, walaupun jauh, perjalanan 6 jam Sumedang dan kesini. Alhamdulillah bisa nyampe. Spesial nganterkeun 2 oge ku owner Saung Tani, dikawal langsung nyampe ke lokasi. Ya, ini untuk keberkahan, mudah-mudahan silaturahmina jadi kabarokahan untuk semuanya. Marulus baranahan di dia ternakna. Dengan seninya Cianjur Selatan, biasalah kecamatan Cianjur Selatan sangat, jalan-jalannya sangat terjal. Kita nurunin domba pemirsa, 2 siki oge dianterkeun. Kang cepengan Kang. Awas. Sok ti payun heula. Ada payun kah? Kah? Wah, kacekek. Menuju kandang barunya. Tuh. Lesotkeun daripada kagusur. Ngudun lamun hujan ieu. Jalan tanah berem, wah leur. Ini kudu hiji-hiji nungtuna pemirsa, jaluna hiji banding hiji mah terlalu kurang. Betina 1:10 kalau dogar, apalagi itu
birahinya hasrat birahinya sangat tinggi, dan itu pejantan yang bagus itu begitu, hasrat birahi tinggi, itu salah satu ciri pejantan yang bagus. Makanya ke sana ternyata bukan, saya ngira itu kandangnya, ternyata jauh ke sana. Jadi ini diangon dulu di sini karena itu supaya masuk kandang dulu. Nih bibit big Pak Haji Dedi nih, bertanduk motif ribbon blaze, kaki-kaki ada hitam. Nah, tapi candi mandian teu kaburu riweuh, loba semah, banyak tamu, dan sering keluar pengiriman. Jadi wayahna di dieu mandianana. Nih baru sekarang betina ke kandang pemirsa. Tuh khas rumah-rumah di sini Cianjur Selatan begini. Tuh panggung adem, tempat duduk bale-bale. Tuh khas. Jadi ayah bale-bale tuh pemirsa. Ini budaya daerah masing-masing tempat beda-beda. Ke tangga, tempat ngaso. Ini juga sama. Tuh di lalajoanan teh ningali tanukna cenah kakara ningali. Alhamdulillah nih, tuh tingali rumah-rumah di dia mah pemirsa enakeun adem. Tuh neng masuk YouTube neng, ke di ieu neng, ke di tinggal. Nih alhamdulillah nyampe kandang barunya. Mudah-mudahan mulus baranahan di dia tempat baru. Lah ini jukutna kuduna dicacag. Iya jukut kadek kudu dicacagnya. Lamun teu dicacag nu kieu dikenyangan di tengaran. Lamun di tengaran kan nu paburantakna lain tanduk. Kandang domba nu paburantakna ya tina awi mah. Jadi kudu dicacag ya ulah kieu. Bismillah di para pemirsa sing daekeun jukut kieu di dia. Tuh. Tah kase Pak Haji Dedi domana surat, tinggal namahan bikang ieu mah. Pejantan mah sudah bagus dari sisi hasrat birahi, motif, tanduk, postur. Tinggal di perbanyak betina. Masih adaptasi sok we brek we Kang wios capeun, masih adaptasi ieu kandang kege daekeun da. Kang Haji Dedi, saya ketemu Ibu Kakar nih, ini Ibu, alhamdulillah kontek-kontek. Terus ngalongok murang kalih Bapak namina Fajar nih, si Jalu nih. Calon peternak hebat lah masa depan di dia, potensi wilayah sangat mendukung. Ini sehat jag-jag murang kali Bapak sono bising jaga aya kenang-kenangan waktu beli domba anu kagak ieu tak budak keur sagede kieu ya. Asup kuliah engke budak hayangnya domba jadi sabaraha hiji. Cing mulus baranahan we. Kang nami teh saha Kang? Asep. Kang Asep. Mun. Ieu teh lemur naon? Cimpung Bulang. Sukarama, Kecamatan Desa Pusaka Sari, Kecamatan Leles. Ieu mah jiga pamekarannya Leles Cianjur. Alhamdulillah. Pamekaran ti Pusaka Nagara ti mana? Sinang Barang. Sinang Barang ya? Di Sinang Barangnya. Iya. Nya dekeutna ka Sinang Barang. Kang naros heula sabaraha lami ngurus domba? 1 tahunan. Oh, 1 tahunan. Mun. Tong asa-asa ngomong biasa we biasa. Paling 1 tahun, Pak. 1 tahunan. Mun. Nah, salam ieu ngurus domba kumaha? Ieu domba Garut ya. Pernah Prancis. ningali domba kieu? Pernah. Nah, pernah ningali mah. Ngurus pernah? Belum. Namanya ayeuna. Mun. Nah, jadi ulah rada aneh. Domba Garut teh rada agresif ya. Bere tanduk gede nanaon. Jadi lamun aya gedar-gedor nanaon ateul tanduk wajar. Ya. Wajarnya. Ya. Tapi berarti lamun kruksak kandangna lain domba nu salah. Kandangna nu reyotnya. Benar gitu. Kandangna nu reyot. Gitu budak Badung mah. Terus
sagalak-galakna domba ge mah ngadahar jelema gitu we. Jadi kudu hati-hati we pokona mah. Ari salami ngurus tos pernah aya domba anakan, domba kumaha? Kacan. Ngurus can pernah aya ngalami domba anu anakan di dieu dikawinkeun di dieu Atos. ka atos. Jadi teu aneh lah aya penyakit nyeri panon. Itu. Nya ku jeruk nipis ku naon di pura. Nya. Nya sok we lain mah diajar we heula ke kudu dimandian, diturunkeun. Kerdah itu terus dikawinkeun nya Kang nya. Mohon. Terus dikawinkeun mudah-mudahan nuluy. Amin amin. Mudah-mudahan nuluy. Amin. Da lamun teu nuluy mah komo ngagigir kieu mah dangke oge. Ieu naon teh beger deui katinggal. Mohon. Ya anu penting mah nikmati we belajarna. Kang abdi atas nami di Saung Tani owner Saung Tani ngaja jauh-jauh ke dua sisi ka dia dianterkeun jauh-jauh 7 jam perjalanan Ibu. Aduh. Janten tapi dah alhamdulillah tiasa tepang. Mohon. Abdi nyangakeun domana nya Bu nya. Nya nya. Ka Kang Asep Mohon. oge nah nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana. Amin amin. Salaman heula. Bu. Alhamdulillah tepangnya. Amin. Kontek-kontek we. Nya. Iya hadiahna Kang. Kaos di Saung Tani keur ngarit biar papanasan biar hideung dibuka dibuka. Di itu Kang, dinu tah dinya dibeberkeun. Nih pamirsa. Ayeuna mah sah jadi grup Baraya Saung Tani. Tuh, aya di Leles, Kecamatan Leles, Kabupaten Cianjur Selatan. Salam ngarit pemirsa. Ya. Untuk orang Cianjur, khususnya Cianjur Selatan. Alhamdulillah saya hampir tiap kecamatan masuk doma-doma Saung Tani, pemberdayaan masyarakat bagian tina silih pajukeun, silih dukung, silih dorong. Mudah-mudahan maslahat, manfaat kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak, oh ka bapak minta domba gitu. Di mana bapakna? Saudi. Di Saudi. Dede kangen ka bapak, kangen. Nah, ayeuna mah aya ieu aya si jalunya. Ku bapak dipangmeserkeun. Pak gitu ya dede ya gaduh domba gitu. Kangen katanya bapak ibu ini dede Pajar. Pingin domba tapi aya cocokan lah aya naon teh aya keur ngabeberah budak pemirsa. Yuk kita pulang. Dek cing sehat dede nanya. Sehat. Soleh, panjang umur. Amin. Ya, kita pulang lagi pemirsa. Alhamdulillah nih. Nyampe menuju Sumedang lagi. Tuh di dia mah can aya hujan sami ka dieu. Ka acannya. Tuh, Pak, Kang Dedi nih, Dede. Kangen saurna teh nih. KBB nyokkeun we hitung-hitung meuli cocokan budak domba. Sep domba tuh ningali Botram jeung owner Saung Tani. Ah, ieu mah heulaan we biasa. Pangheulana wae ieu mah. Raja Cukil.